Bismillahirrahmanirrahim. Najis mutawasitoh nomor katilu terakhirnya eta najis mutawasitoh. Nah najis mutawasitoh teh nyaeta najis sasesana tina pirang-pirang najis. Kamari najis mugoladoma anjing jeung babi jeung anak salah sahijina tina anjing jeung babi. Terus aya deui kamari najis mukhofafah. Eta najis caikiina budak lalaki anu can nepi kana umur 2 tahun oge can barang dahar naon-naon salianti cai susu ibuna. Tas selain tina najis anu tadi disebutkeun berarti asup kana kategori najis mutawasitoh gitu. Asup kana najis mutawasitoh. Seperti mana tadi? Lamun ayaan anon budak lalaki umurna mah can 2 tahun tapi geus barang dahar. Berarti lain kasebut najis mukhofafah, asupna kana najis mutawasitoh. Kusabab eta mah geus barang dahar naon-naon. Ieu mah sasesana pirang-pirang najis anu tadi bieu disebutkeun berarti asupna kana najis mutawasitoh. Wayat huru mahaluha bizriyanil ma'i alaihi marotan wahidatan. Eta najis anu kakenaan ku najis mutawasitoh bisa jadi suci ku cara ngocorkeun cai kana eta tempat anu kakenaan najis. Misal aya di seperti baju kaompolan misalnya. Baju kaompolan ku kaompolan si Wahyu misalnya. Tinggal kocorkeun bae cai beres. Beres asalkan ke dihareup aya syaratna. Yo. Jadi cara ngaleungitkeun atau ngajadikeun tempat anu kakenaan kana ku najis mutawasitoh bisa suci nyaeta carana ku ngocorkeun kana eta cai. Seperti aya deui permasalahan kumaha hukumna naon arana nyuci baju dina mesin cuci tah. Anu mesin cucina anu otomatis. Begitu beres pan mesin cuci biasanya nu otomatis mah langsung kabuka sorangan saat sorangan dikeringkeun sorangan. Eta kumaha hukumna tah baju anu diseuseuh ku mesin cuci anu otomatis. Sedangkan dina jero mesin cuci eta bajuna campur aya baju anu kaompolan aya nu kakotoran. Tetep bisa jadi suci eta nu kitu teh. Makana lebih gampang keneh nyuci pake mesin cuci anu manual. Seperti geus beres kan biasana. Geus beres make mesin cuci geus dikucek-kucek baruga mesin cuci di imah. Geus beres biasana disaatkeun geuning. Lebih aman mah diperetan terus ulah langsung dikeringkeun, dikocorkeun kana cai anu ngalir. Ari geus dikucek-kucek disaatkeun dikeringkeun eta mah wah teu suci atuh. Sabab di dieu teh pakumpul najis. Tapi lamun umpamana kurang campur-campur Ari yakin mah carana hati-hatina tetap kudu dikocorkeun ku cai lain dikeum seperti kieu. Gambaranana mesin cuci teh kieu. Baju asupkeun kana bak. Sarua kan aya ieu sarua bae. Teh dikocek-kocek urang, kucek. Langsung diangkat dikeringkeun.
berarti suci teu? Henteu suci. Sabab syaratna henteu cai eta henteu ngocor. Tuh. Carana kumaha supaya cuci nyaeta diangkatkeun di peret, dikeringkeun tapi tetep engke disimbeuh atau dikocoran karena eta cai. Teu meunang non kocok dikeringkeun langsung kana pengering atau langsung dipoe misalnya. Eta mah berarti ngaleungitkeun najisna lain ku jariul ma'i dikeueum eta mah. Salatna kudu jariul ma'i, kudu ngocorkeun cai. Talamun boga mesin cuci. Teh, makana lebih afdol mah lebih alus mah nyaeta nyeuseuk nyuci baju anu manual. Leuwih hati-hati engke pisahkeun antara nu kaompolan atau henteu kaompolan. Geus ilam yakun mana tadi? Ilam yakun kitu oge bisa jadi suci eta tempat anu kakenaan ku eta najis mutawasito. Eta lamun teu kabuktian bahwa najis eta henteu aya bentukan jentulan. Ari disimbuh jentulna masih aya berarti henteu suci atuh lamun kitu mah. Teu suci. Nu suci mah jentulang geus leungit ku urang kalak disebor atau disiram. Lamun tama aya tai hayam ya diemper ala heula jentulna dibersihan kalak disiram sakali beres. Ulah langsung aya tai hayam gede mun masih bieu deui langsung disebrok. Tama berarti masih aya jentulan. Ta syaratna tadi hiji kudu dikocorkeun ku eta cai sakali balikan. Kumaha lamun ieu masih aya jentulan berarti teu bisa suci. Oge aya naon tadi rasaan mentama sameme disimbeuh teh rasana pait. Pas disimbeuh masih pait keneh. Atau aya rupaan atau aya ambean. Tah kitu pa ingkana la sayun min hadhil awsaf tah lamun kaayaan najis atau tempat anu kakenaan ku eta najis kabuktian aya ieu pirang-pirang sifat boh rupana boh rasana boh warnana maka palayat yaturu mahaluha maka teu bisa suci eta najis sehingga nepi ka eta najis teh dileungitkeun heula atau eta sifat najis teh dileungitkeun heula. Wayupa anil launi wahdau tapi di dieu dimaaf dihampura lamun anu teu leungitna nyaeta berupa warnana. Misal dina baju teh urang kalagragan tai embe nu hideung misalnya. Tai embe najis naon mutawasito. Celak be. Begitu nempel karena baju bodas deui. Geus disimbung, geus dikosok, geus dialak, tetep warnana masih aya. Apakah baju eta suci atau henteu? Ieu mah dihampura. Lamun dina warnana. Oge dihampura deui lamun dina masalah bauna dengan syarat naon ida asuro di mana-mana hese ngaleungitkeunana kana eta rih teh hese geus di anuan sabun hese tetep bauna dangkieu bae. Walau tawakopa sareng lamun ngabutuhkeun laut tawakopa sareng lamun ngabutuhkeun asana lamun tadi naon tadi nepi
walau tau kapal saling lamun ngabutuhkeun kumaha yeuh lamun ngabutuhkeun kana leungitna najis ku sabun atau ku salian sabun. Misal urang terek ngaleungitkeun naon tadi warnana ieu mah kudu ku sabun yeuh. Ieu mah kudu ku sabun atau ku salian ti sabun seperti mana deui? Seperti ku digosok-gosok atau seperti ku dikeumeula atau seperti ku backlin misalnya. Nah, kumaha lamun kitu? Lamun ngabutuhkeun seperti kitu maka wajaba istimaluha. Maka hukumna wajib make sabun atau make salian ti sabun. Ingat kaidah fikih malayatimul wajib ila bihi bahwa wajibun. Malayatimul wajib ila bihi bahwa wajibun. Gala perkara anu ngabutuhkeun kana sampurnana kawajiban maka hukumna eta wajib. Kaidah fikih gitu. Gas wallahu alam bisawab.